sangkilang kula ngomong terus bae ge yeuh sabodoan kula mah aing mah geus nyampaikeun Al-Qur'an sesuai anu diuraikeun ku Kanjeng Nabi diterjemahkeun ku para ulama endek nurut deuk henteu bejakeun rakyat mah alhamdulillah nu bodo mah kiai mah ngomong bae di sisi digigir kiai Golkar moko muka kula gregetan jasa ya tukah aja nih kada gregetan ku sia asaullah ku Allah bae ngadu sia ku aing jangan ke di akhirat wo sombong amat cenah sia kiai oh, ya tu aing mah sekali-sekali mun sombong ieu harti da tetep bae lo bajasa nu ngomong ka ajeun ka ajeun kedeleukeun tungtungna. Yeah, emang kumah kula ngomong sesuai jeung Al-Qur'an jeung hadis jeung kalam ulama nyana greget ka kula berarti nyana ngegregetan Al-Qur'anul Karim tunggu tanggal maena mun teu burut ya minimal Allahumma ya qadiyal hajat Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa inna dzikratan fa'ul mu'minin. Lengkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al mukarramun para alimil ulama para asatir para tokoh masyarakat bil khusus kekasepuhan urang Bapak Haji Cecep Sunandar. Salah. Oh, Jaja Miharja. Cecep Miharja. Alhamdulillah nyana masih hirup keneh. Per detik ieu masih gagah keneh. Lumantaknya nanti ke jero tadi ngahadiran nikah lantaran besi kabita. Sahibul musibah Bapak Haji Kurnain sekeluarga anu kusib kuring dimulyakeun pengatur acara berikut kori anu kusim kuring dimulyakeun kumna bapak-bapak ibu-ibu hadirin wal hadirat sami-sami hadir di dieu anu kusim kuring dimulyakeun tur
urang nyuhunkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan kumpulna urang di dieu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah dina wengi ieu patali sareng ngaratusna almarhumah khususna simkuring umumna urang sadayana tiasa kempel di dia dina raraga dorong doa ngebesuk ka almarhumah anu manehanna nama geus aya di alam barzakh alam anu katutupan urang mah kuari masih keneh aya di alam dunia alam mulki nu kabehan urang teu diwiji-wiji bakal nyaba kabeh ka alam barzakh ngan lamun ditanya urang dieu pantesana pantesna nu heula nu ti heula ka alam barzakh nu ngora apa nu kolot ieu kukula dibawa kolot ieu sebab nu mantak disebut kolot huis lain di hulu doang handapeun bujal ge huis masyaallah eta masa kadar papantesan yang mudah-mudahan be kitu tapi pibuktina nama jahan tekitu aya orok diheulakeun malah aya nu di jero beuteung keneh aya nu geus kolot tur setruk teu paeh-paeh deui. Aya nu ngora keneh nya geulis nya bahenol ti heula deui. Tah urusan maot mah horenganan kumaha nu bogana nu ngatur kahirupan jeung maotna ialah nu maha tunggal Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang teh kuari aya di alam mulki, aya di alam dunia. Memehna kabeh urang aya di alam arwah. Di alam alas tu. Gusti Allah baheula di alam arwah teh nanya ka urang kabehan. Hartina arwah teh destok ku Gusti Allah moal kurang moal leuwih. Satungtung roh aya keneh nu encan diturun-turunkeun ka dunia moal waka kiamat. Lamun roh geus eueuh nu rek diturunkeun ka dunia kiamat terjadi cirina. Lamun geus eueuh nu reuneuh ieu tereh kiamat. Mantak lamun aya keneh nu reuneuh moal waka kiamat. Mantak mun aya nu reuneuh di dieu usapan maksudna ceuk urang nuhun ziai ku sebab ziareuna ieu moal waka kiamat paling ge ku galedeg doang moal waka kiamat masyaallah. Di alam arwah teh ditanya ku Gusti Allah, hei arwah alastu bi rabbikum lentah kaula pangeran maraneh kabeh. Kolu cak arwah bala sumuhun Gusti, Gusti teh pangeran abdi. Lamun maneh ngaku pangeran ka kaula cak Gusti Allah berarti kudu nurut naon parentahan kaula. Laksanakeun seluruh parentah kaula jeung tinggalkeun larangan-larangan kaula.
Wah tu pasti cak arwah teh termasuk urang baheula di alam nu itu ngomong kos itu atuh pasti Gusti. Maenya kudu teu nurut ka Gusti, ja abdi teh percaya jasa Gusti teh pangeran. Heg. Cak Gusti inget kaula nyieun pangbalikan ka maraneh dua, hiji sorga kadua neraka. Maneh bakal diturunkeun ku kaula ka alam dunia engke paeh balik lamun rapih bersih deui sakumaha kuari disimpen ku kaula di sorga. Tapi lamun acak-acakan bobolokot ku kasalahan ku kaula bakal ditendan di neraka. Wohohoho cak arwah kabehan banyak tuh kudu maksiat ka Gusti ah tuh pantas bagus mulai ku Gusti Allah didamel bumi langit jeung sajabana diturun-turunkeun roh ka awakna masing-masing barang roh diasupkeun ka ahok. Ahok teu percayaeun ka Allah bahwa Allah pangeran. Barang ieu roh diturunkeun diasupkeun ka si Teguan. Si Teguan sarua teu percayaeun bahwa pangeran teh Allah. Diasupkeun deui roh ka Atut maling. Barang roh diasupkeun deui ka Cecep Miharja, ya kos kitu. Dagang limbahnya nak. Roh diasupkan ke Abraham Sahmad. Kumata. Nenten nyaholah pokok nama. Roh diasupkan dei ke berbagai manusia nu ayah nu ku urang kanyahoan. Kos itu. Ulah nyebutan batur kuarimah. Kadiri urang bae barang roh asup kadiri urang. Alhamdulillah urang mah. Lamun ditanya saha pangeran maneh? Aduh, pangeran kula mah sakumaha di alam arwah. Allah mantep jasa geus. Jadi urang muji syukur ka Gusti Allah, alhamdulillahirabbil. Mun urang balik maot pasti ka mana? Mun urang balik maot pasti ka mana? Si optimis amat surga. Kos du bapa kolot bae surga. Pongon entengin teh. Ya. Tah. Barang asup ka awak urang roh anu suci teh patali jeung mata mata ngabogaan watek patali jeung celi-celi ngabogaan watek patali jeung irung-irung ngabogaan watek patali jeung sungut patali jeung leungeun patali jeung beuteung patali jeung dubur kubul jeung suku pada-pada ngabogaan watek roh nu suci kuat henteu nahan watek-watek tersebut. Ketika kuat dahan watek-watek tersebut nyana nuturkeun sesuai jeung perintah Allah salamet. Ketika teu kuat mempertahankan kesucian ruh kalahkan nutur-nutur watek nu dilarang ku Gusti Allah cilaka bakalna balik ka akhirat tempatna pasti di jahanam. Kuari mah ulawa ka panjang-panjang rarasaan urang weh heula ieu kuari ieu urang boga perasaan ieu kuari nya kira-kira ieu mah ieu sportif ye mun urang kuari paeh rarasaan urang ka sorga apa ka neraka. Ulah ngabohong burut sia. Ayo kula banyak nanya Mang Haji lamun pae kira-kira rarasaan surga apa neraka? Surga. Andelana naon? Kula nanya ka Cecep ye.
Haji Cecep kira-kira bakal namun paeh kuari ente sorga neraka. Teu bisa jawab insyaallah cenah. Namun kula nu jadi malaikat dan neraka sana ya. Isbanya cuk Haji Cecep bawa teu tenang heula. Keh heula eta mah kakarek mangkerarasaan doang ieu. Kakarek mah kerara. Atuh mah kerarasaan. Ya Allah, ya Rabbi. Begitu Allah ingin aturan sing hade cak Allah mata teh ieu ngabogaan watak watak mata teh di mana neuleuh hayang kanu indah-indah tersepen matamu neuleuh lain kanu indah celi berwatak ngadengekeun kanu merdu-merdu lamun teu merdu teu ngeunaheun jeung tersepen. Irung boga watak aambeuan teh nu seungit-seungit. Lamun teu nu seungit tersepeun ta irung. Letah boga watak ngararasaan teh nu lazat-lazat nu amis nu ngeunaheun sesuai jeung watakna. Mun teu sesuai tersepeun. Leungeun boga watak nya naresepeun jasa mun nyekel nu hipu-hipu. Sia mah heran seuri. Bloon. Mas geus cerita watak ieu mah. Tah, eter gelengen. Itu gelengen lalaki, gelengen awewe betul lain deh. Tetap sabalik nak. Gak boga anwatek, serba baik. Lamun bae Allah tengah bogaan aturan-aturan, urang bakal sakahayang urang. Naon bae sakahayang mata, anu resepen mata ku urang dideuleu bae. Naon bae sakahayang celi nu celi resepen ku urang didengekeun bae. Kitu kene irung, kitu kene sungut leungeun dan lain sebagainya. Cacak-cacak Allah teu make aturan acak-acakan. Buktina cara di zaman jahiliyah. Maka Allah nurunkeunlah seorang utusan terakhir kuari ngaranna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi diutus jadi Rasul Allah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Diterjemahkeun ku hadis Kangjeng Nabi lantaran ucapan Gusti, dauhan Gusti hese narjamahkeunana mun lain ku Kangjeng Rasul. Diterjemahkeun ku urang kuari disimpulkeun sing hade ieu mata ulah pake nulis sakahayangna kudu make aturan meunang pake neuleuh awewe mun awewe na geus jadi pamajikan. Neuleuh ka anak, neuleuh ka incu, lamun neuleuh ka si embak mah ulah. Neuleuh ka urang Lampung nu putih teh ya Pak Haji Cecep ulah. Neuleuh ka urang Subang nu sok senyumna teh ya mematikan eta ge ulah. Nah, kira-kira na ieu mata urang pernah ku urang di rem saeutik bae mun neuleuh awewe lain mahram pernah urang perem. Hah? Nah, kira-kira Majid Cecep sorga neraka ye mata bae heula. Asa najaknya aing ka neraka cakula ge. Tadi ge mun kula nu jadi malaikat da enggeus malah insyaallah neraka. Sakakarek mata doang. Ya Allah kapanggih kuari mah. Nah kuari kira-kira urang mun paeh kuari kira-kira cek rarasaan urang ku dosa mata doang ge sorga apa neraka? Tuh ngaku. Nah sia kuari buruk sia ka jeung kuari. Tadi mah sorga. Kuari mah geus mulai neraka encan ceuli asana jahanam geus mah. Wah, masyaallah.
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ilah mata numantak urang salila hirup di alam dunia tea make aturan. Lamun urang teu make aturan syariat pae cilak, maot dikubur cilak. Mentak kurang mah alhamdulillah waji cecep masih daek ngararaji. Hartina jang introspeksi diri ai salah masalah ngan urang bisa keneh istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Urang hirup di alam dunia teh percis okos di panggung. Lamun urang nyaritakeun tentang main bola, aya pemain, aya penonton. Urang teh neuleu ka pemain, dideuleukeun urang teh ku penonton. Lamun urang nyaritakeun tentang main bola kabehna sabaraha urang maju pendi? 22. Jadi sabeula sabaraha? Wah, jahana masa meyu. Aduh, nyawan jasanya. Pemain bola teh dihandap mimiti kiper, kemudian maju bek, kemudian sayap kanan, sayap kiri, gelandang. Atuh kabeh penyerangnya. Ieu teh keur main. Urang sebagai penonton neuleu. Saha sih anu bagus mainna? Saha sih anu bagus ngoperna? Saha sih anu luwes maena? Saha sih anu bagus anu bisa ngasupkeunana? Urang sebagai penonton neuleu. Ketika aya pemain mantep jasa main bolana, oper kanan, oper kiri, ke belakang, ke hareup, tek gocek saeutik. Wah, pertahanan lawan bisa oyak, tinggal ngajebluskeun blus. Asup penonton surak, masya Allah bagus bagus ting, tasi Maradona mainna. Kabeh surak, ke zaman Maradona bae mah belah dituan. Sebab jana edi seperti Maradona datang ke kuari. Sana jana ayah gelah sama kelas-kelas cecere. Tah, iye pemain. Tejauh berbeda sebenarnya mah. Pemerintah teker ayah di lapangan. Ker ngamainkan bola politik. Saha anu bisa mempermainkan bola politik na? Oper kanan, oper kiri, kemudian digocekeun, ieu bisa tah henteu ngasupkeunana. Lantaran ieu pemain teh lamun nyaritakeun Argentina mah hebat, tapi lamun nyaritakeun Indonesia, wow, didatangkeun naon kitu ngaranna, pelatihna ti Brazil ka urang, didatangkeun ti Jerman ka urang, modal lain bae ratusan juta, triliunan modalna. Sakali main jeung Malaysia bae elehna 15. Teu kira-kira pan eta main. Sakalina ngagulkeun offset. Ieu ge pamarentah. Urang teh sebagai penonton, lurah pemain, camat pemain, bupati pemain, gubernur pemain, menteri perma pemain, presiden pemain, kabeh pemain, urang penonton. Ieu kira-kira ya urang keur nonton nu main ngamainkeun politik. Ieu permainanna bagus apa henteu sih? Coba kira-kira bareng bagus henteu? Ya, Pak Haji Cecep henteu. Lain jadi bupati atuh keur ieu. Kula geus mempersiapkeun saimah kula endek dibere hiji bejang nyana. Nu sejenna mah ulah. Aduh. Teh keur ngamainkeun bola politikna. Asana offset kabeh bae henteu ye. Kira-kira lurah nu aya di dieu offset henteu? Ulah sombong sia. Lurahna ge aya kan. Camat offset henteu? Kornel lain offset.
Gubernur urang naon tahu gubernur urang ngaranna? Gubernur urang naon ngaranna? Tama out. Lamun urang nyaritakeun perpolitikan di Indonesia boro-boro deuk ngurusan rakyat atuh ayeuna. Sabara bulan ti pemilu datang ka ayeuna naon coba ayeuna lalakon karyana. Lain urusan urang urusan ngananya ge can anggeus. Offset kabeh. Kitulah panggung perpolitikan, kuari panggung perkiaian. Kiai teh keur aya di panggung, ustad keur aya di panggung, nyana keur ngamainkeun bola dakwah. Oper kanan, oper kiri, mundur, tembakeun. Nah, ieu bisa henteu ngagulkeunana. Lamun pamerintah ngagulkeun politikna, hasilna tuh jalan bararagus. Hasilna tuh pembangunan-pembangunan bararagus dan lain-lain sebagai birokrasi nara rapi. Eta gul-gul-gul politikna. Lamun keur carita kiai ngagulkeunana. Ngagulkeunana kiai mah mun kiai ngaji nu tatadina jelema mabok barang ngadengekeun eureun mabokna. Nu tatadina zina barang ngadengekeun aya ngerenyet sieun eureun zinahna. Nu tatadina ngeridit barang ngadengekeun ngaji sieun nyana eureun ngeriditna. Gul tak kiai tak kos kitu ngaranna. Mun tatadina teu boga pamajikan datang kiai dikawinkeun kiai gul tangaran. Ngagulkeun. Urang mah di dieu raramean resep nu di jero mah geura balik kiai. Atuh nya geus neuleun jembae. Tenang ge. Urang mah kieu ngeur ngaji nyana mah pikiran keur ngalayang-layang di mana mah. Teu tenang teu jana kalem bae sih pangandaran kolot memoal. Kula inget ka Kanjeng Nabi bae lamun jelema hudang tohwatan isuk-isuk neuleuy imahna teu bocor di handap pamajikanana geus beberes wa indahu kutu makani jang dahar aya kemudian jang nginum ge aya. Kemudian pemajikan anak kadeuleuh kumanehanna sehat teu ka mana-mana beurang jeung peuting aya bae di hareupeun salaki sorga eta kitu. Sorga itu nu kumaha deui? Siap tas subuh siap siap sorga. Jam 9 aya deui atuh sorga deui bae. Jam 11 jana aja aya bae kan sorga deui bae. Mantes lohor aya keneh bae ya kausada insani. Sorga si sorga. Neuy mah keur carita ieu bola dakwah keur dipaenkeun ku kiai dioper kanan kiri ditembakeun ternyata horenganan kiaina offset kabeh. Kiai anu make proposal moal bisa ngagulkeun. Kiai Golkar moal bisa ngagulkeun lantaran beurat ku kepentingan dirina di partai. Dititah nyebut cauna au malulu. Kiai cau au. Cau au. Wah, Kiai Golkar teu beres. Kiai mah asal geus aya kepentingan-kepentingan boro-boro. Nu aya di partai mui bae mui ompong teu bisa mantak teugul ku ari kiai mui ambalayah di Golkar loba kiai di petilu kiai malulu PKB mah hampir 90% kiai kabeh hayu PDI ya sanajan ka badug-badug ge ku tandu kiaina aya bae tetep tapi bisa ngagulkeun teu bisa ngamainkeun bola na offset. Contohna saeutik baheula yeuh. Saeutik dumantak ku ari ambalayah permasyiatan. Baheula Argentina main jeung Prancis. Eueuh nu nyahuan Maradona dibeli. Hiji doang. Lantaran nyana teh istimewa jasa suku na asal bola geus aya di suku nyana bae sakumaha dilem
jeung ditembakkeunana can orang melenceng, dibelilah ku Perancis. Awas, pokona hiji doang rahasia, opesial ge teh nyaho babaturanna teh nyaho. Dibeli, daek nyana, lantaran meureun deuleuh kepentingan, mainlah Masya Allah. Ngamainkeun bola nama hebat jasa, oper kanan oper kiri, digocekna kunaon asal deuk ngagulkeun bae kaluhur, bawa deui bola oper deui kanyana, bawa deui asal deuk ngagulkeun melenceng ka kencah. Cek penonton lain Maradona asli, jalain kieu Maradona mah biasana memainna luar biasa jeung gul-gul bae, kok ieu mah bisa lain deui? Eueuh nu nyaho rahasiana horenganan ieu teh. Dipecat ku pesial na barangkanya hoantea. Oh, oreganan dibeli. Sakitu Maradona main bola, nu sakitu mempertahankan naon kitu ngaranna jati dirinya na di main bola tetep baik. Ketika make ieu mah teu bisa ngagulkeun, atuh ku ari mah pamarentah moal bisa ngagulkeun. Ulah munafik mangaji. Maksudna ieu bupati kira-kira bener henteu di urang. Ulah mun apa kayu ngomong. Tuh, orang bener cak nyala lejak kula. Bejakeun ku aing sia. Tapi bener aku rigula bener. Bener. Deuk kumaha bisa ngagulkeun anak. Di zaman bapana datang ka kuari jalan teu beres-beres, duit baambalaya jak kula ge nyaho jasa. Bohoho, lamun diperak ieu jalan. Mantep jasa. Mantep ieu mah geus lain make aspal, lain make semen, make perak di Tangerang bisa. Geus urang peusar teu kudu dagang, teu kudu usaha. Dagog di jalan nyokelan perak mah geus. Carita sompralna lamun nyana bener. Lamun nyana bener, boh, nu mantak jajah baheula hayang jadi bupati teh sarua, pikiranna teu mulus teu korupsi nyana ge. Ngan teu kesampean eta ge anugrah alhamdulillahirabbil salamet nyana. Mun cacak-cacak nyana jadi bupati jahanamna jero ya kuari ge jahanam kene ngan diluhur kene lah. Lamun can tobat lamun tobat henteu kitulah para jamaah kaum muslimin. Kiai eueuh nu bisa ngagulkeun kabeh ge lantaran naon? Lantaran boga kepentingan berat ku kepentingan komo geus di partai, komo di organisasi. Sangkilang kula ngomong terus bae ge yeuh, sabodoan kula mah. Aing mah geus nyampaikeun Al-Qur'an sesuai anu diuraikeun ku Kanjeng Nabi, diterjemahkeun ku para ulama. Endek nurut deuk henteu, bejakeun. Rakyat mah alhamdulillah nu bodo mah, kiai mah ngomong bae di sisi digigir. Kiai Golkar moko muka kula gregetan jasa. Ya tukah aja nih kadi gregetan kusia. Asalullah ku Allah bae. Ngadu sia ku aing jangan ke di akhirat. Bo sombong amat cenah sia kiai. Oh, ya tu aing mah sekali-sekali mun sombong ieu. Harti da tetep bae loba jasa nu ngomong ka ajeun. Ka ajeun ke deuleukeun tungtungna. Je, emang kumaha? Kula ngomong sesuai jeung Al-Qur'an, jeung hadis, jeung kalam ulama, nyana greget ka kula berarti nyana ngegregetan Al-Qur'anul Karim. Tunggu tanggal maena. Mun teu burut ya minimal burut. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ieu mah keur carita tentang urang neuleukeun. Tadi ge neuleukeun. Neuleunukeur main bola ternyata teu bareres main bolana. Neuleunukeur ngamainkeun bola politik hampir mayoritas teu beres. Neuleunukeur ngamainkeun bola dakwah kitu keneh. Ngan aya paribahasa neangan kuda eueuh aya ge himar, himar ge anggap kuda bae. Paling geus sakitu doang. Neangan pemerintah du bener eueuh aya ge nu setengah bener eueuh masalah lah nu setengah edan ge kajeun geus kitu keneh neangan kiai nu bener jasa eueuh nu aya bae urang gunakeun ngan lamun ka deuleu jasa salahna tetep ulah pati dituturkeun. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang leuleu
mata ieu teu kudu kabeh rilanan. Mata bae ge urang bisa disiksa di akhirat ku sebab mata. Sing hade ieu mata ieu. Lamun ku urang teu dijaga ieu mata naon bae dideuleukeun ku urang. Pae teu kudu make dosa-dosa nu sejen. Ku mata bae ge cukup. Encan ceuli, encan irung, encan sungut dan lain-lain sebagian. Mata doang ge. Nu mantak urang mah muji syukur hirup rada belah ditu lahirna. Lantaran belah ditu mah paling ge aya radio, radio ge radio bodé teh anu batuna sabaraha karang mah 12-an, gede radio ge. Berat tapi nganjang di babawa tarolol tah. Eta baheula eta. Nganjang mau radio. Eta teh jelemana tah. Nah, televisi, televisi paling ge aya hitam putih ge renyek-renyek make aki. Lamun beak aki nang geus aman, mantak ngaji alhamdulillah zaman kurang lain kula bae. Hartina di musola di majelis taim rapi di mana di Cikupa Bojong kabeh belaraja rame ngaji. Kuari barang aya televisi tambah internet, tambah HP, geus. Orok bae orok kuari boga HP orok. Ieu kan teu pantes da sagede kieu boga HP. Pan boga HP. Neu kumaha kahareupna? Permainan HP. Ngaji cecep. Maksudnya di jero HP teh naon-naon bae teh sih coba. Hayu coba ngomongkeun atuh. Tuh caknya seueur jasa cenah. Itu emang bener, masya Allah. Ndekumaha. Quran ayah di HP, hadis ayah di HP, kalam ulama ayah di HP, dipencet datunya ngaji, bener. Salah mencet, oh kutangan. Ndekumaha coba ayo. Bahaya nalain lalagaan. Haju datang ke kuari, can ayah upaya di Indonesia. Kumaha penyetopan-penyetopan anak. Ngomantak. Teu kaget lamun nu mabok ambalayah di kampung, nu zina ambalayah di kampung. Sementara nu dakwahna teu bisa ngomong cau, pamarentahna teu bisa ngomong cau. Endek kumaha kahareupna urang mah kuari masih kene alhamdulillahirabbil alamin. Urang mah didikan nu belah ditu, ieu nu belah dieuna sagede kieu nu didikan ayeuna. Urang mah ibu bapak maot insyaallah lah. Insyaallah urang mah didikan belah kamari pan urang mah. Maksudna kalimatun thayyibah la ilaha illallah teh nyangkut di jero hate. Lantaran nu ngadidik urang kiai baheulana ikhlas. Sehebat apapun kiai lamun teh ikhlas sakumaha cai aya dina daun talis. Sampaikeun ka murid eueuhna naonan di jero hate. Buktina kuari kurang kumaha anu kaluaran pesantren modern, kaluaran ti luar negeri. Loba jasa datang ka imah boro-boro kadeuleuh ku urang ibadahna jang batur jang sorangan gehese. Kula mah rada ngahawatirkeun keur carita khawatir nu didikan ayeuna urang maot insyaallah urang mangke atuh aya dina rahmat Allah anak urang incu urang wallahu aalam. Mun kurang-kurang dititipkeun anak ka kiai nu ikhlas wallahu aalam. Nah, ieu mata yeuh. Nyeh. Tapi aya mata nu teu bisa disiksa ku naraka. Naraka teu meunangeun nyiksa ku Gusti Allah. Mata nu mana? Cak Kangjeng Nabi wa hurrimatin naru ala ainin. Damaat. Diharamkeun naraka jahanam. Nyiksa mata. Ulah disiksa ku maneh naraka eta mata jelema. Mata nu mana? Mata nu damaat nu sok ngaluarkeun cai mata, yakna nu sok ceurik. Pokona mah lamun jelema nu sok ceurik ulah disiksa. Cak Sarwiti ahadena aing kamari ceurik. Ceurik naon sia Sarwiti? Ceurik kamari keur lebaran teh teu dipangmeulikeun selop. Aya deui si Jenab cek aing geus ceurik ka kamari mah 2 PK tukang. Kunaon emang diputuskeun ku ka bogoh aing. Oh, urusanna cintrong berarti mah. Ceurik.
aya deui ngaji pendi ge ceri kamari pe Jumat. Kieu bae ngaleungeuh bae. Maji kunaon ceri? Sendal leungit. Kolot-kolot sendal leungit ceri. Masya Allah. Anu paling risi polisi ceri. Polisi kan teu pantes ceri. Ditanya kenapa Pak nangis? Priwit ilang. Pak teu beres teh polisi. Tak iya cerik-cerik duku wadil kos gitu kumaha. Lain cerik kos gitu tambah cerik urusan dunia. Yang cerikan tentang cinta, yang cerikan tentang pakaian, yang cerikan tentang jabatan, yang cerikan tentang itu macam-macam urusan dunia. Eueuh nilai menurut Allah. Cerik anu mana atuh iya mah? Dama'at min khosyatillah. Cerik lantaran sieun ka Gusti Allah. Di mana-mana mata orang cerik mikiran dosa. Sieun jasa ka Gusti Allah. Datang ka ngurucut cai mata. Paeh urang jahanam. Ku Gusti Allah dilarang nyiksa mata jelema nu cerik model kos kitu. Lamun mata teu meunang disiksa seluruh awak kabawa ku mata ulah disiksa. Ya Allah ya Rabbi. Tinggal tanya ka diri urang, aing pernah teu cerik kos kitu tah? Kudu kumaha tuh kieu urang? Jam hiji peuting hudang atawa jam 2. Mandi nu rapih. Bayangkeun bahwa awak urang teh paeh. Seakan-akan urang main kucuran ku urang mandi. Awak sia teh kuari jadi main. Yeuna bersihan celi, bersihan kabeh, terus ngalawudu. Beres ngalawudu terus make baju pakaian nu putih, mun aya baju kurung. Sorban anu putih make seseunitan. Aja urang ngaca. Ieu mah pocong. Wah, tuh beres. Boro-boro salat asal gagadabag di dinya. Wah, ai borangan mah kitu bae. Ya ibadah borangan moal beres-beres. Ulah borangan, beres mandi, ngalawudu make seseugeulan pakaian mun aya nu putih, mun deuweuh nu bersih bae. Maksudna geus seseungitan malaikat eta resepeun mun ngambeus seseungitan. Mantak urang mun peuting mah geus seseungitan ulah kaget. Mun urang salat ke di tukang aya nu kosrek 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 ulah kaget. Ulah kaget eta teh malaikat. Ulah kaget. Engke di sisi urang kosrek kosrek kosrek. Oh, tenang urang jeung malaikat mah tetegah teh. Barang di deuleu juri jeuta mah. Sugan teh malaikat oreng mah pocong. Wah, sana ngagoler di dija urang. Emang ngaborangan mah. Tah, geus. Ieu carita ye. Mantepkeun hate urang, tanamkan di jero hate supaya mata urang teh ulah disiksa ku Gusti Allah. Geus datang ka mana pernah kumaha mata urang, datang ka umur 50, 60 bahkan mungkin sababaraha poe, sabara minggu dedek paeh can nyorang urang ngarucutkeun cai mata sieun ka Gusti Allah. Bahaya ku mata doang ge. Bahkan can pernah bae urang teh dedeleuan urang teh ditahan ku urang nu diharamkeun ku Allah teh can pernah ditahan asana cilaka yeuh mata. Mun mata cilaka kabawa kabeh. Maka kukula dibere jalan mandi wudu geus beres wudu salat. Salih sunnatul hajat atawa tahajud kumaha handekna. Allahu akbar. Beres geus 2 rakaat bae geus jang urang cikupa malah. Jang ulang peusar-peusar kan mah. Kadu. Jang urang kadu mah ulah 4 rakaat 2 bae. Besi gering. Kedai ieu kunaon budak dibawa rumah sakit? Gering. Urut naon? Tahajud. Pan jore kabejana. Salat beres tah. Salat 2 rakaat sila. Silana lamun lalaki suku katu di hareup mun awewe kos tahiyat akhir. Asupkeun ka jero tindihan saeutikan ngancing. Ieu paranti Kangjeung diuk kos kieu. Paranti para aulia Allah mun urang wirid kos kieu. Kumantak teteg. Teteg deuk maca Quran sabaraha juz, deuk maca zikir sabaraha rebu, deuk maca shalawat diukna heula rapiha. Tuh suku katuhu dihareup ka dieu, kancingkeun ka dieu tindihan saeutik plek girah.
Rak mandi geus, ngalawudung geus, pakaian bersih, ieu na ngancing, tasbih cekelkeun ku urang. Mulai maca salawat. Masyaallah, heuleunan. Angin rada tiis tengah peuting. Atuh ngeluk leuk. Tungtungna mah lain ibadah. Cek pamajikanna ka haji ku teteg-teteg deui. Aduh teteg ja emang ieu na geus ditetegkeun kitu. Masyaallah teh hudang-hudang, hudang-hudang jam 7. Boro-boro ceurik ka subuh geus teu. Ah, urang kadubloon. Aduh ya Allah, ye meta. Urang bebelajar ibadahnya sing ada ieu mah lain lalagaan belajar ibadah ye. Lantaran geus parah jasa kan ayeuna ieu geus parah. Nah, tiuk urang merenung urang ka Gusti Allah. Gusti anu ngahirupkeun abdi teh Gusti, nu ngamawatkeun teh Gusti deui. Abdi teh dibere mata ku Gusti sementara aya watekan mata be. Lamun nutur-nutur watek mata bae Gusti, ieu abdi cilaka. Sedengkeun ieu roh bakal dicabut balik cek Gusti Allah. Lamun teh mah bersih roh balikna bakal ka sorga. Tapi lamun roh bobolokot ku dosa ulah loba mata bae. Ieu meureunanan engke bakal nabeuh dikanarakakeun Gusti Allah nu agung. Encan dosa celi ulah nu kamari kamari, ulah minggu kamari, ulah bulan kamari, ulah tahun kamari. Ti tadi beti mimiti hudang Gusti dosa abdi. Nya mata teanya celi teanya irung teanya sungut tea ngomongkeun batur gibah jeung sajabana. Encan dahareun-dahareun nu ku abdi henteu disurtil Gusti. Ieu mah lamun tea mah beurang isukan maot teu dihampura ku Gusti. Niscaya beureun abdi dipanggang ku Gusti di neraka Gusti. Dikulub abdi teh. Geus boga kayakinan abdi teh meunang informasi ti kiai, sedangkan kiai teh meunang ti wali, wali teh meunang ti kangjeng nabi teh pun meunang ti Gusti. Abdi boga kayakinan mun Gusti henteu ngahampura abdi, ulah dosa nu kamari-kamarina deui. Nu tadi ti isuk bae ge datang ka kuari, mata jeung ceuli jeung sajabana. Beuh, Gusti meureun abdi dipanggang ko sateng recek, ku sieun-sieuna kana neraka. Kurucut cai mah. Tah pernah henteu urang ngurucudkeun cai mata model kitu can pernah. Ya kadeuleuan teh kadeuleuan ge mata keranjang kabeh ge. Tuh nu mantak ge endek iraha urang masyaallah. Lamun baheula urang nyaritakeun aya hiji awewe ngaranna Siti Rubaiatul Adawiyah. Siti Rubaiatul Adawiyah teh eta seorang waliatullah awewe. Urang lamun nyaritakeun wali-wali nu lalaki ambalaya. Tapi waliatullah loba sarua ngan nu kacarita aya opat salah sahijina waliatullah Siti Rubaiatul Adawiyah. Unggal isuk buka jendela. Nyana ti jendela malangkeun ngucurkeun cai, micen cai. Tutup deui jendela ka isuk, isuk buka deui jendela picen deui cai tina ember. Tatanggana selalu memperhatikan cak tatanggana. Ai eta si ubere Rubaiah sok micen cai-cai naon tata diintip ku tatanggana. Coba yang nyaho diintip dina jandela. Peting begitu diintip masya Allah. Orenganan seperti tadi Siti Rubaiatul Adawiyah teh tafakur ka Gusti. Muter pikiranana, muter hatena, kusieun ka Gusti Allah, ngurucut cai matana, diwadahan kana ember, sapeuting meunang setengah ember. Batur mah nu mantak diangkat jadi waliatullah teh model kos kitu. Coba di dieu neangan di kadu awewe nu peuting ceuri. Cak Ustad bisi pernah cenah di ditu mah aya ngadenge ku lagi. Malah gede ceuri ngageta tangge ge nyaho. Yang cerikan naon tuh 4 bulan tuh bisa mayar kredit dek ditarik motor cerik macem-macem cerik di orang wabillah ketika diceritakan lain cerik etak yang cerikan dosa masya Allah ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah mata orang sing hadenya mata mantak ke orang kan dikumpulkan ya orang kuari hirup beres hirup paraeh kabeh geus paraeh kabeh rata geus rata
keluar urang dikubur. Bahkan sakumaha kamari dina mingguan dicaritakeun poek heula, geus poek dihujanan 40 poe 40 peuting bentuk hujanna okos cai mani disebut maul hayat. Tidinya lah tararimbul kostoge urang kabehat. Hudah. Iman nu jadi masalah begitu hudang teh. Iza jama'al awwaluna wal akhirun. Di mana-mana kumpul iza jama'al Allah. Allah ngumpulkeun kaum anu awal anu akhir karumpul kabeh dikumpulkeun ku Gusti Allah. Malaikat dararatang yurfa'ul likulli ghadirin liwa'un. Malaikat ngangkatkeun bendera ka setiap-tiap jelema anu teu eucreug. Jelema anu teu beres, jelema anu dangkal, jelema anu maksiat, jelema anu cidra dibere bendera. Saurang-saurangna dibere bendera yurfa'u likulli ghadirin liwa'un. Pakila hadihi gudratu pulan bin pulan, hadihi gudratu pulan bin pulan. Cek malaikat, iyalah bendera kejahatan pulan bin pulan, iyalah bendera kejahatan pulan bin pulan. Urang di kuburan masing-masing ka mahsar mawa bendera. Ya Allah ya Rabbi, cak Kangjeng Nabi mawa bendera urang ye. Aya nu bendera mabok dibawa kunya bir bintang gede jasa di luhur. Wo, urang kadu malulu di ditu. Ya Allah ya Rabbi. Aya nu mawa bendera, wo, dipimpin ku Haji Cecep balak genep ieu mah yeuh. Anak buahna nya mah henteu. Balak genep. Bayangkeun coba geus dibere masing-masing. Deuk kumaha yeuh. Aya anu bangsa bendera-bendera geus puguh, bendera mabok, bendera judi, bendera zina, pokona seluruh kejahatan-kejahatan. Masya Allah. Asana Soeharto gede jasa benderananya. Bundaran Soeharto gede itu. Atut gede lah. Kulawak Atut lah lurah ente sadi dia. Hah? Kira-kira benderan bagus itu lurah. Sunda, yang ekstrim dah serang aja. Iya bendera tak liku-liku dirin Inggris jasa orang di bawah bendera mau bendera. Ya Allah ya Rob. Ikan sian tak orang di kuburan masing-masing mau bendera ke mahsyar. Inggris ayat tulisan anak. Godrotu pulan bin pula. Waduh. Lamun orang maling datang ke kuari candi tobatan. Urang judi candi tobatan, urang zina candi tobatan, urang mabok candi tobatan, berbagai kejahatan-kejahatan candi tobatan, kumaha engkena. Mentak aya Kiai Sahari zaman baheula nyana kaleuweung ngalak kayu, beres dalak kayu, capek dipanggul ku nyana, istirahatlah nyana di hiji tangkal kayu kieu. Barang geur istirahat kieu. Peureum sakeudeung barang hudang tea, hudang geus rada ngeunaheun awak. Jeh. Cak jana jeung aing urang di kuburan umum. Jadi nya istirahat di kuburan umum. Ku capek-capekna teu karasa. Barang di deuleu di hareup aya kuburan anyar keneh. Oyag, kuburan oyag. Wog-wog ih. Kuburan oyag. Mun Haji Pendi atuh bisa dikubur di dinya. Pae. Kubuyan oyag-oyag. Barang oyag-oyag muka muka kaluar. Barang kaluar ari awakna awak jelema, ari beungeutna ihuluna hulu kuda. Ih, masyaallah, kaget luar biasa. Biasa suara kuda ngan nyana nyuarakeun sedih. Kasedih tidinya langsung turun deui ka handap boring gak bulu jakeuna deuleukos kitu pindahnya na aja sieun meureun dirinya sarua kiai ge sieun aya sarua kiai ge emang kiai lain jelema jelema kiai ge sieun pindah ka belah ditu bareng pindah ka belah ditu sugan teh mah ngeunaheun aya deui kuburan anyar deui bae. Barangnya nadi nilaikan gitu oyang di beta kuburan oyang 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 belah keluar deh
barang keluar di orai. Orai gede jasa calanga. Ngeharep kanyana deh. Ka kiai. Kiai Golkar masan samanya. Lain. Kiai na wali. Ditanya ku kisah hari. Hei orai. Sangaran mana? Kula pulan. Kuran mana jadi orai? Kula keur di dunia memeh paeh can nyorang zakat kiai. Kula dibentukkan jadi orai di jerona. Pangbejakeun ka dulur-dulur kula. Jadulur kula aya keneh. Mumpung hirup keneh ulah kos kula. Mun boga dunia zakatan gitu. Ieu kula ieu buktina dijadikeun orai. Masya Allah. Gas. Ka jero deui ta orai. Balik. Barang balik. Ainu kuburan nu tadi kuburan saha? Ieu mah geus bebeja pan nu orai mah ieu. Nu itu tuh kuburan sahanya. Ah, barang nanyakeun bapak-bapak, ibu-ibu kuburan nu anyar belah ditu kuburan saha? Pas anu ditanyana indungna. Anak kula ta mah. Kok geus dilah mah? Aya beureun saminggu mah. Emang enaon? Emang keur hirupna nyana sok naon? Dah. Mabok melulu. Anak kula mabok melulu cek jana teh. Emang kunaon? Ugu kieu kula istirahat dirinya oyag-oyagan haju kaluar, barang kaluar huluna jadi kuda. Masya Allah. Cek indungna eta teh pernah ngomong kieu lantaran nyana mabok ku kula dinasehatan, sia ulah sok mabok bae atuh jadi sia ge bakal paeh. Teh geus paeh mah kumaha? Lain nurut endahan ngomong gitu. Nini kos kuda bae. Kita ngomong gitu tak anak. Kos kuda bae. Segala ngana sehatan segala naon. TTJ segala naon. Dibuktikan tadi jero kuburan anak. Huluna kos kuda. Na'udzubillah min. Min dali. Masya Allah. Ges bet wapos gitu. Ngalah kayu daik ya sehari. Menang seminggu ngalah kayu daik. Terus istirahat deui nyana didinya belah ditu barang istirahat deui aya kuburan di oyah deui barang oyah muka barang muka keluar awewe tahu geus geulis jasa di kaduma eueuh lah moal aya di kaduma lah pokona mah geus hese di kaduma yang anu mancung geus hese. Di Mesir mah paneangan anu pengek hese. Aya di kaduma neangan anu mancung hese. Tapi gareuli sok kieu mah atuh dibandingkeun jeung di Solear mah. Ieu mah geulis jasa geulis. Ya Allah ya Rabbi. Ditanya ku kisah hari, Neng, ai Neng ieu saha? Abdi pulana binti pulana. Geus lila Neng maot. Lila cekian ayah bengsa 4 bulan mah. Keineng ku gelis amat emang ku naon. Beuh, alhamdulillah. Kula di jero kuburan dibagiakeun jasa mundahe kiai jeuleuh ka jero gedong nopohara jasa. Di jero kuburan jadi ayah istana. Pokona mah geus moal aya tandingna. Keneng boga amal naon kula mah dicandung ridho. Haji Cecep seuri bae. Wah, teu beres ya Haji Cecep. Emang hayang meureun. Ya Allah, ya Rabbi. Cak kisah hari ieu bener boga amalna sakitu doang cenah kula mah dicandung ridho jasa lah. Jamual kebel ieu hirup di alam dunia aya salaki hayangeun mah janyana usaha boga mobil eukeur dan lain sebagainya tu mantak naon nyandung kula mah ridho jasa. Kulantaran ridho jasa ieu kula kos kieu ieu sorga. Carici. Sana jan dipeda sorga ge tetep henteu lah. Masya Allah karim. Nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata orang bakal maut. Carita mata masih panjang keneh kan kulantaran ieu mah tugas penting hiji. Ceuli encan ceuli dan lain sebagainya. Maka simpulanana mah nu tadi bae. Ieu kabeh dikumpulkeun ku Gusti Allah. Umat-umat nu baheula jeung nu akhir eta tah anu ngeri jasa mah. Yurfa'u likulli godirin liwa'un diangkat dibere bendera bahkan aya bendera nu panggede-gedena
Andai katana di Kabupaten Tangerang, hiji bendera nu gedena bendera mabok. Jadi engke kamahsar teh lempang di bawah bendera masing-masing. Bendera zina berangkat kamahsar. Mahsar teh tempatna lempenganana kuari teh di Masjidil Aqsa engke bakalna. Jadi urang lempang ti dieu ka ditu. Ieu mah bendera masing-masing ti unggal nagara. Diunggal kabupaten aya pemimpin-pemimpinna, bendera mabok, bendera zina, bendera maling, korupsi, korupsi dan lain sebagainya. Aya bendera-benderana. Nah, engke nu bendera Siddiqin, bendera jihad, bendera-bendera nu dibawa ku para wali-wali Allah. Mudah-mudahan urang kabehan aya di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jang introspeksi sing hade diri urang, mata urang sing hade pernah cerik apa henteu salila hirup urang. Nu mentek para kiai embung ka mamana ge hayang diimah bae. Mikiran dosa asal kaluar, dosa asal kaluar, dosa asal kaluar, dosa. Masyaallah. Antara titahan Allah jeung laranganna sulit. Ketika nyaritakeun panita Allah pansia teh dititipan ilmu ku aing. Sampaikeun ka umat besi nu teu bisaeun wudu, teu bisaeun salat, teu bisaeun puasa. Saat puasa, saat haji sampaikeun siapa dititipan ilmu ku aing. Urang terpanggil. Ketika urang ningali larangan-laranganna, masyaallah luar biasa. Cieun deui Inggris beusi hanas urang mah hanas ngaji orenganan urang kabawa ka laranganna ieulah nu mentak kajuloba embung kaluar ge eta koskararitu. Kitulah para jamaah sing hade urang ge bakal bali. Ketika urang balik tadi disadiakeun sorga mun mulus roh urang mah bersih, lamun teu kababawa ku watek-watek nu aya di awak urang. Ketika kabawa ku watek-watek anu aya di awak urang, maka urang bakal disadiakeun dibersihan heula di neraka. Dukukula disurahkeun kana poe Minggu. Sabenerna mah, sabenerna urang boga rarasaan sorangan. Urang boga rarasaan sorangan teh kieu ketika urang pinuh ku dosa, pinuh ku dosa ieu awak urang. Engke di akhirat can kilang dititah ka sorga ge embung ieu. Mung lantaran isin can bersih. Nukukula dicaritakeun aya jelema mantas di sawah dadabud keneh. Nyaho dadabud teu? Nyaho teu dadabud? Atuh nyaho dadabud ge urang lembur urang dieu mah. Dadabud mantas di sawah pinuh bobolokot. Kunaon taneuh naon ngareng-ngareng letak. Datang ka imah, pamajikan urang keur aya di ranjang keur ngada pengangkarak, eta make calana. Heuh make calana. Cak pamajikan ka, hayu gerak ka dieu, urang bobolokot daek henteu. Moal daek ka jeung kukumah geus ka nyana Haji Cecep jam mog jangkung gede. Gagah nyana jeung hayang deui bobolokot tetep nyana babanyo heula. Sayang, tunggu sebentar. Engke cak pamajikan geugeuraan teu kuat. Engke heula bobolokot dipinuh ieu mah nyatu happy-happy bobolokot. Weh, tungguan sih tetep nyana ngebabanyo heula ku sorangan di sabunan karak asup ngaluncat bisa ka ditu. Nah ieu ge engke ketika di akhirat mata urang pinuh ku dosa jeuli dan lain sebagainya titah ka sorga misalnya dipersilahkan Pak Haji Cecep supaya memasuki surga Firdaus. Ka heula malaikat ka heula emang kuna. Iya, kudu di kadaraka keula, cakian. Kudu di sese, cakian. Emang kau nak limbah lo baca saya. Nah, iya bakar cerita contoh, komo pemerintah, komo pedagang dan lain sebagainya, cacak-cacak kiai jat sewung-sewung tina dosa, embungen dititah ka sorga sakumaha embungen aja jelema anu bobolokot tas di sawah titah happy-happy jeung pamajikan ada di luhur ranjang boga rarasaan nya nage embungen tetep ku kumaha heula ieu ge sarua teu hese engke di akhirat jelema kajeun ku kumaha menyadari diri maka memeh urang asup ka alam barzah
Alam barzah teh alam anu katutupan. Urang mah urang teu kadeuleu pan. Nanaon ge teu kadeuleu. Di alam barzah mah kadeuleu. Naon kadeuleu? Amal-amal urang. Kuari mah amal urang nu bagus nu jore teu kadeuleu. Masing-masing bae bagus akur bareng bae. Teu kadeuleu tapi ketika urang geus asup ka jero kubur, kadeuleu amal urang, urang asup ka jero kubur, baralik nu ngubur amal urang geus datang ka dinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha ye? Wah, ulah sok saha. Saha? Pan babaturan ente. Babaturan di mana kok jore amat? Ih, sok kajungong kawan gitu. Lain jore amat dia eueuh di kadu mah kos kieu. Aing mah jebog teu boga babaturan kos kieu nya hideung nya leteng nya bau. Dengekeun ku sia. Ai eta nyedekeun si Mbah di sis Kamli. Saha? Heuh aing atuh aing eta. Jadi aing. Ai eta nu main remi haju eleh motor dicokot ya. Heuh aing atuh eta. Ai eta aya orkes haju mabok teh. Ji pana tuh jadi sia? Atuh ieu amal sia ieu teu salat teu puasa aing amal. Oh dibuktikeun ku Gusti Allah. Asia sakeureung deui bakal ditanya ku malaikat pun karena kieu. Aing teu tanggung jawab. Dibodem sia. Bayangkeun coba kuari mah teu kanyahoan ku urang alam alamna alam dunya, alam mulki, alam katutupan, engke alam barzah mah bray. Sakumaha anu di surat Wal Adiyat teh ya? Masyaallah. Bakal kanyahoan kabeh. Ketika amal urang bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya. Tos teu wauh bae. Kieu mah kasep amat jeung seungit emang saha ye? Babaturan. Babaturan di mana? Jadi kadu mah paling geus haji cecep. Ya kos kitu nya nama. Atuh, paling geus eta haji geus haji eta haji Komar paling geus lah. Aduh, ya kos kitu haji Kurnaen, ya kos kitu. Iba kok kasep amat. Oh, salat 5 waktu jeung sunahna tahajud, hajat, maca Quran, sholawat, silaturahim, ngaji, sodakoh-sodakoh babantu, berjamaah dihijikin, iya amal ente. Masya Allah, kasep-kasep teh. Sakedeung deui bakal datang malaikat mun karena kiri bakal nanya. Tenang, ente sare baik. Tanggung jawab ana sebagai frened. Waduh, frened. Inggris kaja jaden meureun mah. Coba eta panikmat jasa urang, beungeunaheun jasa. Itulah alam barzah, alam nu disebut katutupan engke mah bakal nyata. Geus dijelaskeun kapan dina surat Wal Adiyat yatafham fal muriyati qadha, fal mughirati suha fa asana bihi naqa. Fa wasatana bihi jama' innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala zalika lasyahid wa innahu li hubbil khairi. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil kubur wa husila ma fis inna rabbahum bihim talar henteu sih bangunna saralah ya sok maksakeun mami. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang ieu hakikat mah dinasehatan ku almarhumah Ibu Hajah Maisaroh. Nyana anu hudang nu nganasehatan melalui kula. Cak nyana dulur-dulur kabehan sarua bakal kos kula moal kebel di kula mangis aya di alam nu itu nu geus wahusila dihasilkeun naon nu aya mah pis sudur nu aya naon amal-amal kula geus dibuktikeun ku Gusti Allah. Ibu-ibu bapak-bapak kabehan engke mun maot sarua jeung kula wayahna mumpung hirup keneh di alam dunia alam mulki, cobalah dosa mah dosa bae ngan tobatan. Ja anu bener bae mah malaikat, ja anu salah bae mah setan. Urang mah kadang bener kadang salah, nu benerna lain ti urang tetep eta teh nu ti Allah. Komo nu salahna mah maka urang tobatan setiap anggota urang tobatan. Ibu, bapak, wayah nanya asal deuk sare kieu ye.
Ya Allah ya Rabbi hampura Gusti mata abdi astagfirullahalazim Gusti hampura mata abdi tim tadi naon hudang datang ka ayeuna rek sare hampura Gusti besi abdi haju masare teu hudang deui hampura Gusti hiji tamata tah bari ceuli astagfirullahalazim abdi nyuhunkeun hampura ka Gusti tina dosa ceuli isuk tadi mengukur hudang nanti memiti hudang terus coba dedengan nu dilarang pasti jasa jasa na Quran man wasuk ka jeli saeutik poe tadi loloban mah jaipongan mah lulu asana mah orke segala bened segala macam-macam iya isa jeli ampura Gusti astagfirullahalazim dua ta jeli irung bari hampura Gusti astagfirullah halazim ya irung Gusti hampura pakai sudat sedot nutup para rugu ya teh si meseri emang nyum naon sebenarnya sih hampura memeh sare teh seperti kitu insyaallah sapeting terus sungut terus leungeun hampurakeun kabeh lamun urang unggal peting seperti kitu sapeting eta dua peting tilu tadi tuna beda bakal leuleus hate panu hese geus ngaleuleuskeun hate. Hese geus saya supaya leuleus hate. Tapi lamun urang teu itu beta, geuna bakal leuleus. Nah yeulah jampe jang supaya urang mantep menghadap ka Khalik, menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang keur dipepelingan ku almarhumah ngaratus malam iya hadirnya na di dia belah mana cina kiai asada belah kencaren kula ayat tanya deket cecep si ganama di dinya aduh cak aja cecep kain deh bay atau emangnya nama majeh na di baturan kunu kitu kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang babarengan malam ieu ulah ayana naon supaya babarengan urang nu kuari ngahiji menyatu nyaritakeun tentang isi kandungan sebagian Al-Qur'an supaya di akhirat urang ngahijinkeun nya di bawah bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang doakeun almarhumah mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala nu ditinggalkeunana mudah-mudahan dibere salalabar tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sesuai jeung nu diucapkeun ku Kangjeng Nabi wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur urang nu kumpul di dieu sarua mudah-mudahan urang gabehan dibere ku Gusti Allah bisa ibadah ka Gusti Allah bisa tobat ka Gusti Allah sehingga urang dihampura dosa-dosa urang ku Gusti Allah maot urang husnul khotimah mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah sakitu bae pihatur ti simkuring apun dan tinasa mudaya kelepatan sarang kakirangan anak kula ngobrol ngomong kadia kaditu etamaku akrab bayi uuh masalah nanawannya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar Allahumma ighfir laha warhamha wa 'afiha wa'fu 'anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa abdil hadaran khairan min dariha wa zawjan khairan min zawjiha Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah دواكنا عذاب النار وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوام الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته